kondangan wedang teh. Rasane ra ngalor ra ngidul kaya nguyuh jaran. Kaya ngerti-ngerti nesane nguyuh jaran. Sing hajatan wong sugih nyembleh wedhus satere gedhe-gedhe dirasani pamer. Sate sekepel-kepel. Ngelolo ditelak. Satene cilik-ciliknya dirasani ih wong sugih kok pelit. Sate sekutil-kutil. Ih kutile sapa di sate? Hajatane mantenan, pengantin wadon ayu, sing lanange elek, ya dirasani. Ya Allah. Ih, kayak pengantin wadon ngimpi apa? Ih, masa bocah wadon ayu-ayu li grandong anyang-anyangen. Giliran pengantin lanange ganteng sing wadone elek, ya dirasani. Pengantin lanange picek. Cih, naon Kak Sami, naon kegerawan baik naon. Ay mau unggul pue duit diberes ya, ma aneh. Ay dahar jeng kurupuk, bajeng kurupuk. Aneh ay ngepang rasa. Atuh ayang jeng naon dahar na. Ay nyetegerna awak, ay Kak Sami no ayak anguhan anganakin baik Kak Aing heh. Atuh lain pang dulu Aing sih meli kotok tadi. Heh, cina meli kotok, kotok di mana? Aneh. Atuh pan Aing tadi nulis yang ngubah ping-ping na. Ngumbah sukuna aneh eh dahar jeng kurupuk ngumbah ping-ping na cina ngumbah sukuna di mana aing meli kotok gehan temasya Allah ya kasamin atuh aing sih nulis nulis sih tadi ngumbah ping-ping na jeng sukuna eta mah ping-ping aing mer jeng suku aing dikumbah mer batin terus ya kasamin he dahar masa ayah na begera kalinya gerabak gerana sebe kasamin ampun aing mah dasar tegeran na ho gandeng cih sing lalagaan siam aneh ih. Halo, Cih? Naon, naon. Lain, kayak aing poe Salasa ieu rek balik. Sorangan hayang naon, mesen naon sorangan. Mesen naon nya abi mah. Hang dipangmokeun ieu bae abi mah calana jerog. Ja geus teu buka calana jero-jero acan sararuek coba ge. Bari eta bae mituh aku mana cenah ge hayang kuping gajah jeruk salak. Mituh. Aduh, Cih. Ai tengah denge pan kumaneh mah makanan jengkol bae hayu di hakanan jengkol. Karasa lin nyeri kiih. Makan aku kudu ngadenge ka pamajikan mah kasamin. Aneh aing mah heeh. Gera juk tah. Cangkel nyeberat kudu di akut-akut ku aing heeh. Aduh, Cih. Nyeri kanyut aing sia mah aduh. Udang gunung. Aing nyeberat heeh kasamin ka bina-bina aing mah heeh ampun. Aing. Halo, kumana ira rek ngiriman? Tenyaho aing teboga duit pucih di dina ge. Aing he kumana mah. Tengartikeun di imah geus eueuh beas, eueuh sabun, eueuh sagala-gala. Anak Mang Korea kayang jajan. Aing, kumaha nya aing ampun buka salaki. Sabar heula cih kege aing ngiriman. Kamari geus dikiriman 50.000. Kiriman 50.000 maju kana naon jaman kuari serba mahal. Cabe bae ge 100.000. Wayahna eta mah minggu hareup teh iraha Senin teh Salasa tak kiriman ka dieu wayahna. Ja geus teu boga duit sagueng-gueng acan ka mempara rusing. Ya mah kumaneh mah kamari teu balik. Mitu hamuriang. Aing heuh. Hong geus gane ge kueng dikiriman engke. Modot teuing lah kumaha kumaneh bae.